jelema masantren can mulaluyuh khususiyah ge geus diinkaran. Kakarak mondok doang jadi pergunjingan. Ai si Asep budak wari eueuh ti permukaan hilang ka mana? Oh, masantren di mana? Masantren nyana di Pandeglang, bari sakola tante di pasantren modern apa salap. Ai si Asep deka mana hirupna? Kunaon masantren salap engke nyana waduh daharna kumaha? Tak budak masa depan suram si Asep. Kunaon aju masantren eta kakarak masantren doang ge geus diinkaran, dinaha-naha. Urang lembur bingungeun zaman internet masih masantren. Masantren salapi deka rumaha sia hirup ka hareupna. Boh budak. Mun endeuke masantren modern. Ulah masantren salap, ieu mah masantren salap. Ijazah teu boga engke ka ditunang ojek sia kejeun kumaha ge. Mending mun aya motor namun eueuh. Ayo sia. Aduh, pergunjingan di kampung si Asep masantren. Eta kakarak masantren doang ge geus litun karo. Beladina si Asep kuat bae sanajan ku butur babaturanana we sia naon mondok we sia naon mondok wae terus diomongkeun tetep si Asep kuat. Kuari tambahan ngaranna Asep Junaid. Tambahan kekedeng deui mah Junaidil Baghdadi. Aduh, si Asep hebat jasa ya. Kuari dihitung-hitung teh geus 10 tahun. Beuh, luar biasa. Lamun muludan nyana protokolna, nyana sambutan pribumi, nyana kabeneran eueuh kori nyana. MZ teu datang jaga supaya nyana deui. Ngadua terakhir nyana deui diborong malam eta menang 5 berkat. Nyana kabeh geus mulai. Jahe teh si Asepnya tetep bae masih keneh jadi pergunjingan. 15 tahun nyana masantren. Awewe arembungan. Keur mimiti masantren umur 15 tahun, kuari masantren geus 15 tahun, can rencana kawin cenah geus 30 tahun. Huis geus mulai aya. Tawaran kawin can moal wakah heula. Emang kunaon? Lah can hasil maksud cekeuna teh. Waduh. Jasi atuh sakitu bang geus bisa ge dibandingkeun jeung urang lembur, tapi jeung nu bisa mah aing teu bisa. Neuk naon tuh? Neuk riyadhah. Bener ya tereh Junaidil ya. Neuk riyadhah cekeuna ieu. Ka mana ka Gunung Karang? Wah jadi dukun ieu mah ieu. Mulai nyana kuari mangaheyeuk dina ilmu batin. Neangan guru nyana waduh teu kapanggih-panggih rek kebeneran aya. Terus kunyana diolah zikir, terus bae datang ke tijahar, datang ke kopi, wulu mulai baju na cumplang campling, litun karo. Asep, aduh sia teh sebenarnya normal henteu sih hirup. Kunaon? Atuh kopea sia mah bodoh, budak geus beureum kitu sakumaha Ki Ahmad. Sep baju asana aing maneuleun sia ka mamana eta deui. Di imah eta ka masjid eta aju sia mah aya ondangan eta emang eueuh deui baju teh mah hayang ieu bae baju teh sendal sia mah sabelah lain cepit atuh jama kesupuh para rugus sia sih sabenerna kumaha sih pikiran sia kabeh jadi pergunjingan padahal nyana keur riyadhah nyana teh keur ngawarah batin nafsu. Terus jadi pergunjingan. Sep, hirup mah tuh kudu bergaul, ngaranna ge makhluk sosial. Waduh. Coba tuh yuk di ditu tuh aya golek di pabuaran. Orang nonton golek yuk. Aya orkes deui. Henteu lah, henteu bae nyana mah serba henteu. Gaul tilok sorangan bae. Waduh, mantep jasa. Indung bapak lagi geus bingung, Sep. Aing maneuleun sia asana waduh sia sih deuk jadi naon ieu ku aing dipasantrenkeun di modalan kok kuari jadi cumplang campling kieu kadang-kadang aing maneuleun sia puyeng aya yang kawin atuh bebejan teu bah abah bae urus emak urus ulah mikiran kula sia deuk ka mana emang tujuan sia teh anak abah
anak abah bae kula ge ngaku ngan ieu mah heulanan sementara ieu abah ngurusan emak kula mah geus urusan Aisyah deuk urusan naon tuh kula mah deuk jeung Allah bae boh budak sep aing mah asana muringis ngadengesna muring ka kulu asal sia ngomong ka Allah bae nyaritakeun urusan rezeki geus kumaha Allah nyaritakeun nagara kumaha Allah ditawaran kawin kumaha Allah bae atuh sia kumaha lalakonna henteu mah geus di ka Allah-Allahkeun bae wah sep sana tinggalin lengkah ku batur kajen kula mah malah lengkah deuk lompat bae si Asep geus beda ku hari geus jadi pergunjingan litun karo atuh ti mimiti mondok jadi omongan jelema bisa ku bisana ngaji tetep teu bergaul ku hari dibutuhkeun deui nu deuk ngararaji ge aya tapi tetep bae nya nambung tetep bae cumplang campling we kadang-kadang lempang tuh make sendal duit teu mawa terus Masya Allah jadi omongan jelema ku hari di mana-mana ngajinya nama ayana lain dihareup di tukang bari ngarokok eta si Asep jadi kieu ieu budak bujal kadang-kadang kadeule aduh geus gitu aya teu ngarokok hees geus kitu bae teh ngajina eta si Asep teh nu hees dah aduh ngagurinjal nyana sial aing atuh sia teh guru hees atuh deuk hees badi ditu henteu cenah hayang bari ngaji si kiai cenah sok aju nyinggung kula lain nyinggung mah nyerekan lebih parah ya. Terus si Asep teh kuari Asep beda lantaran kanyahoan ketika di lembur ka Bararanten nyana aya ternyata begitu orang lembur ka Banten Asep geus aya di Banten Sep Ayo ka dieu jeung sa teu jeung sa lain naik naon teu naik naon lain kami berangkat pan tadi Asep ditu keur diuk bae kok ya di dieu geus kebal tanyakeun bae ka tukang kopi tah ih nu mantak aneh nanya ka tukang kopi B ya ayo tadi tuh nu ngopi ieu tira ti isuk nya nama ti isuk heran aing ka sia Asep tadi aya di ditu kuari aya di dieu mulai geus cumplang campling tinggal cumcang campling lain deui Sep ayo tuh orang balik henteu anun balik kalau mau di dieu bae henteu ayo ieu kaje dia naik di dieu gua ditawar tadi mah dicemoh kuari nawaran ayo dihareup di dieu dia moal henteu ayo ieu babareng aing bareng henteu ieu moal mau di dieu bae radan oh teu jadi geus begitu datang ka iba Asep keur azan Allahu Akbar eta lain Asep magrib apa tadi diajak cara moal tanyakeun coba ka urang dia eta tadi Asep emang kadiana ira ja asar ge di dieu ji sia urang si Asep kumaha ieu lalakonna wah geus mulai tah ieu cumplang campling geus kaliwat 2 hari nu tadina dicemoh ku jelema ku hari mulai dihormat waduh Waalaikumsalam Sep ieu nu kajual taneuh teu laku-laku mulai si Asep ya. Naik derajat si Asep aju kunaon gitu lah ayo bah supaya yang laku baik gegeran yang umroh maksudnya supaya yang laku lah tuh ngajual-jual ting tanah tuh nu aya bae duit ibu gua aya di ditu barang atau emas bae jual tanah mah ese cenah musuhna emas bae nu aya pan aya tuh di jih nyahoan si Asep Sep, sia emang kunaon yang bisa nyahoan gitu enggeus ulah sebengeus pokona eta bae jual ngomong ai si Asep nyahoan urang boga emas 2 batang masyaallah isi Asep wah tuh mulai aya seminggu kan Waalaikumsalam Sep ieu teu laku-laku puguh ieu naon ulah umur geus aya 30 can kawin sarua tah mah lain kitu Sep ulah sok sarua kitu atuh sarua masalah
ente mah minta doa anu bae aya Asep onam sama teu kawin kita mah aya tung geus teu kudu kawin lah ente mah yang doa anu bae anak aya kade ciruhan bacain poh tah geus ka ditu bau balik tidinya perebut jelema ya Allah ya Rabbi jelema kabeh ngadatangan Asep diseret gede hutang oreng tah ieu si Asep geus model jasa kuari seduh metu sakecap nyata anu tadina si Asep litun karodiin karan tingkah laku pagaweanana teh dicemooh ku masyarakat tapi kuari mah jadi pusat perhatian ada bulan Rajab Malende ya kuari si Asep jadi omongan hebat jelema di mana-mana nyaritakeun si Asep 10 tahun ka tukang mah mencemooh menghina mencibir kabeh nu hebat-hebat setelah 15 tahun 20 tahun ka dieu teu karasa nu baheula ngomongkeun jadi ngamulyakeun nu baheula ngamusuhan kuari jadi babaturan nu baheula manehna teresep kuari paling cinta nu tadina geus istimewa ngan si Asep na bae kuari embungeun nah ieu lah nu mantak disebut nakirah maksudah awalna mah nakirah dicemooh wa tuqsadu sanian barang geus jadi mah dimaksud nu mantak nakirah maksudah lantaran geus aya siril khususiyah kitu kabeh ge atuh ba'da tamakkun minha sabadanya na paceg dina khususiyah baheula mah manehanana kikituan teh keur ngalalakon di jero hate teh micenan karesep nu mantek dipiceunan teh lantaran loba jelema katipu ku dunya ja dunya mah mataul gurur nu kamari di ditu imah nu dibagus-bagus ku ari mah geuninganan goreng bahkan geus eueuh dirindes make bulldozer etalah dunya nu belah ditu tadina nyana ngabangun nu sakitu hebatna ku ari mah geuninganan geus eueuh bangunan nu hebat teh jelemana duka ka mana etalah dunya kamari masih itu ngabereleng mobil nandek make nu mamana ge aya bahkan dihitung teh hebat 12 13 nah tapi kuari mah geus eueuh hiji-hiji acan bahkan jelemana ge kuari mah geus muryangan be etalah dunia nah kulantaran kos kitu maka si Asep teh micenan supaya ulah cinta dunia cintana teh ka nu nyieun dunia bae geus melalui riadoh mujahadah terus kikituan bae ti leuweung ka leuweung ti gunung ka gunung ti kampung ka kampung teh nu dimaksud nama ieu teh micenan karesep diri ulah resep kana dunia geus bisa kuari mah dunia teh geus eueuh sasieur-sieur acan dina hatena kuari mah embung babarengan jeung makhluk lantaran makhluk mangan sakadar boga dua rupa mun teu nyacad ngalem eta teh jadi karugian ka urang ketika urang dicacat ketika urang di alam urang berubah cilaka nu mantak manehanana teh micin karesep kana makhluk ulah aya tengulak ta'aluk putula patali jeung makhluk hiji be ta'aluk teh jeung Allah kuari bageus bisa Asep teh nomor katilu nafsu lantaran nafsu mah kendaraan setan setan teh ku Gusti Allah diciptakeun jang haru biru jangan ganggu manusia dibere urang teh nafsu dikendarai ku setan dipiceunan ku si Asep nafsuna sehingga nafsu teh anu digambarkeun anjing hideung ku ari mah eta anjing hideung teh bisa ditungtun nu tadina mah anjing hideung nu nungtun urang ku ari mah ditungtun ku si Asep anjing teh bisa disingrah-singrahkeun eta lah nafsu nomor kaopatna setan eta setan ge lantaran di dirina geus eueuh karesep dunia makhluk jeung nafsu geus teu aya hese jang nyelap setan teh bahkan setan teh ampuneun boro-boro nanaon model kasirina Umar bae setan mati jauh keneh bae setan geus lumpat sieun kitu keneh kasirina Umar boro kasirina Umar deuleu sorban ngagantung bae setan kudu lumpat ieu aya Umarna kajen kuku mah ka sorbanna bae sieun ai urang mah setan teh tuh jadi babaturan mukhalid urang mah jeung syaiton
babarengan sa mobil rejeng, babarengan di DPR diuk, babarengan di MPR diuk, babarengan di pabrik diuk, bahkan dibisiki urang teh di pabrik ku setan teh, cek setan cokot eta sepatu lumayan 5 pasang ge kamun dijual jang tambahaneun ma'isyah boloon. Tuh kan, ayo setan terus ieu mah ku si Asep setan bisikan-bisikan dan lain sebagainya dipicinan geus eueuh makhlukan, geus eueuh dunyaan, geus eueuh nafsuan, geus eueuh setanan. Murni luar biasa. Asep hiji be Allah, masya Allah eueuh di jero hate. Kuari didatangan ku jelema nu susah cintaeun lantaran sering dibere, nu sugih resepeun lantaran tilok dipenta, pejabat geh datang resepeun lantaran tilok dikumaha-kumaha, ayang naon didoakeun nya nama nu penting mah kamaslahatan sebab diri nama eueuh maksudna naon, dunia geus teu hayang, makhluk geus teu resep, nafsu jeung sajarah mangata hiji bae ka Allah, berbagai lapisan bakal raresepeun lantaran di dirina resepna ka Allah. Numantak jelema sasalaman cium tangan lain ka manehanana orang di jerona aya Allahan. Kurang kumaha si itu udeng-udengna gede, kurang kumaha si itu kasep jeung hebat, tapi gebungeun jelema cium tangan lantaran di jerona aya jawaraan. Kiai tinggal kiai tapi horenganan di jero hatena hate jawara, saha nu daek cium tangan ka jawara, malah mah hayang nampiling ka jawara. Mantak besi aya kiai ditampilingan eta teh lain nampilingan kiaina, horenganan hate nu berhate jawara. Kos gitu. Nah iyalah nu mantaknya na sasalaman teh lain sasalaman ka manehanana si Asep basapira si Asep, tapi jelema cintaeun, tapi jelema yang sasalaman bae horenganan di jero hatena murni aya Allahan. Bahkan bila perlu jelema deuk sararujud lain sujud kanyana aya Allahan. Kos gitulah si Asep, wah istimewa. Nah awalan litun karo keur ngalalakon, kadua watuk soda saniat badat tamakkun minak, maka payazharu ilayhi sahibuha badal qopa, lahirlah rahasia kawalian sahibuha nu boga rahasia tersebut badal qopa sabadan nyepi. Numantak moal aya jelema jadi wali tanpa perjuangan, moal aya urang lamun neuleuh abuya di Cidahu, neuleuh hebatna ulah neuleuh hebatna neuleuh perjalananna, neuleuh Mama Bakri ulah neuleuh Mama Bakri kabelah dieu lah baheula keur perjuanganna, neuleuh Mama Sujai ulah neuleuh Mama Sujai kabelah dieu na neuleuh perjuangan memehna, neuleuh Mama Satibi ayeun ulah Mama Satibi belah dieu na memeh perjuanganna, neuleuh Mama Makmun teh ulah neuleuh bab ka dieu na keur memehna. Coba kumaha Nawawi, Makmun Nawawi ulah neuleuh kitu Mama kitu busul kalim belah dieu na. Wow luar biasa. Deuleuh perjuangan baheulana ulah neuleuh Ki Khalil nu belah dieuna, deuleuh perjuanganana pahit anu luar biasa. Kapahitanana atuh manehanana majaba puasa bae riyadhah bae. Haju di dinya ge aya cai loba tapi tetep bae nya nama embung nginum. Urang mapan eueuh ge di teangan nya nama geus aya ge embungeun, bandingkeun urang jeung Mama Khalil. Hayu coba deuk kumaha tah. Numantak urang mah biasa-biasa bae lantaran urang mah jelema biasa akur bae. Ngahiji jeung jawara urang jadi jawara. Ngahiji urang jeung polisi urang jadi polisi. Ngahiji urang jeung petani urang jadi petani. Atuh naon bedana? Naon bedana? Ieu mah kiai teh atuh berarti ieu mah jeung pamarentah akur, jeung tukang judi akur, jeung tukang adu gotok ge akur bae. Atuh ieu mah lain kiai, berarti ieu mah casingna doang. Casingna doang kiai, mesinna ieu mah mesin bok-brok. Tak eta wararese ge ngebersihan batinna sabada khofa. Be nyilip heula nu mantak di pondok pesantren mah eta teh tempat jang nyilip. Maksudna ka ditu deuk neangan siril khususiyah. Geus dimurnikeun pondok pesantren mah loba nu bertanya-tanya kunaon sih henteu dimewahkeun kiai. Oh lah bertanya ka aing, engke bae geus jadi kiai memewahan. Pan geus jadi kiai jadi memewahan, geus jadi kiai memewahan ge teu asa mewah. Kuarina dididik model kos itu kunaon kieu teh daek ngabangun pondok bagus 5 tingkat ge kabangun, ja duit mah loba di bank. Itu bae babari teh kos kitu mah tapi lah dididik. Kunaon sih kiai henteu make sakola mah teh jurusan syaitonir rajim. Kunaon teh dimodernkeun, modern ge teh jurusan jahanam. Ieu mendek dimurnikeun, ieu mah ulah berbau-bau dunia dimurnikeun ge sakieu ge murni dibau dina dimurnikeun ge bau dunia bae hese. Kunaon sih kiai teu narima awewe babari nyandung.
nelpon eta pada sekolahan mah jeung awewe eta teh ngeunaheun nganjang resmi unggal poek si kiaina lain magaan ngaji neuleuh anu irungna mancung bae tuh kan itu cenah kiai mah ngadidik didik teh podol sero lah bohong bukti dah kadituna kiaina loba anu ajuna mah lah urang mun dicaritakeun mah di anu ngareuneuhan eta kiai lain kiai nu ngareuneuhan mah setan ngan nyana nginjem awak kiai belon teh kiai kainjem ku setan nah dimurnikeun deuk dididik ieu teh budak teh lain sakadar ngaji supaya bisa maca kitab tapi mentalna supaya mental wali lain mental jawara lain mental pemerintah lamun dididik di pondok pesantren modern mental geus mental dunia dididik di sekolah geus puguh tambah duniana lagi dunia deui dididik di universitas lain teu pinter tapi mentalna jadi mental penjahat nu di DPR lain teu palinter mentalna mental penjahat nyada jadi Dracula nguyup jeung nyesep getih masyarakat eak-eakan masyarakat lain teu pinter tapi mentalna. Nah iyalah di pondok pesantren dididik mantak lamun kiai nah hayang boga bangunan bagus pondokna kiai teh teu bagus lantaran berarti teu ngadidik ka santrina kajeun kiai mah gedong ge belon teh kiainya aing nya hebatan aya santri teu meunang atuh geus jadi kiai jigadan teu meunang Tuan Abdul Qadir geus jadi wali mah nya daharna jeung bakakak aing murid da masa bodoh teu beudang jeung bakakak anjing tembak ge ulah. Wah, ieu mah Abdul Qadir kajajaden masalah ieu mah. Tah ieu keur carita. Ai geus bisa mah naik mobil mewah teh asa naik mobil mewah akur bae jeung naik mobil goreng mun masih kede beda ulah. Make baju bagus jeung make baju goreng akur bae pada sapira nutupan aurat mun masih kene beda ulah. Etalah si Asep teh keur ngariadohan eta ti mimiti takholi kemudian tahali datanglah kata jali maka ba'dal khofa lian tapabihil ibad manfaatlah hamba-hamba naon bae nu datang ka manehanana sangat merasakan tiis ngeunaheun jeung hasil maksud latahya bihil bilad hiruplah negara pasar jadi aya karamean jadi aya keberesan jadi aya melalui nasihat-nasihatna manehanana tetap dimanfaatkeun ku negara kitu keneh ku masyarakat berarti masyarakat jeung negara sangat ngabutuhkeun lantaran di jerona geus teu butuheun dibere sakitu teu dibere sakitu disanjung sakitu teu disanjung sakitu nya nama di jauhan sakitu di deukeutan sakitu lantaran geus ditapaan heula nu mantak lamun kiai can kungsi tapa belebah eta ngagibeg bae barang datang bae camat haju ngagibeg bae kakarak camat doang ngagibeg wah tuh kamu bupati ba datang ngusruk coba camat bae datang ngagibeg atuh bupati bang ngusruk lamun datang bangsa gubernur eta mah lain ngusruk bapana ngusruk naon naon ba ya basa luhureun ngusruk naon ringsak teh geus gepeng ringsak bae geus tuh batak loba kiai ringsak. Nah, eta teh diri dia atuh datang bae sebot. Dia nama urusannya, urusan orang mengaji bae, nya nama urusan dunia, nutup para ruguh nyikut lain urusan Al-Qur'an, orang mengurusan Al-Qur'an toja iya orang jeung nyana. Atuh we datang bae urang mah menghormati kemanusiaanana. Adapun tujuan-tujuannya atuh masing-masing we nyana-nyana urang-urang tah pun kiai geus kos kitu kakarak eta kungsi riadoh.